Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuhuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita siluman leuweung peteng. Ayeuna bagian anuka dua nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun di Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel dongeng Ki Agus Jago ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah gitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng siluman leuweung peteng bagian anu kaduana. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dong dong tes. Ye sia hayang modar mah ye rasakeun sia. Ya sarepet wuss. Bedog kisangkala anu sagede papan teh harita meuni ngahiung bangbaraan. Rek nigas tihang kopeahna Jang Rahmat. Jang Rahmat ukur bisa peureum. Teu kuat nenjo gurilapna eta bedog. Hatena geus pasrah bari sasambat ka indung bapakna. Keur kitu acan ge bedog keuna kana tihang kopehna Jang Rahmat ngadadak hiuk tang kadenge aya sora nu ngabelentrang. Alah laju kadenge kisangkala ngoceak tarik nya Jang Rahmat beunta katempo harita kisangkala jeung balad-baladna geus rarubuh bari gegerungan. Dina masing-masing sungutna kaluar getih hirup lalambaran. Bari jeung nguniang hudang Jang Rahmat reret ka ditu ka dieu. Keur kitu si Dirja nu tadi nyumput nyampeurkeun ka Jang Rahmat. Saha nu tadi nulungan kawing teh ja euy? Ceuk Jang Rahmat tumanya ka si Dirja. Teuing atuh mat euy, da uing mah tadi oge peureum. Soak ningali maneh rek dipeunjit. Tapi sakolebat tadi katenjo euy, aya nu make jubah hideung. Tapi ngeles deui weh teuing ka mana euy. Anu pamustunganana sanggeus ningali para gorombolan rarubuh. Teu talangke deui ngan becir weh si Dirja lumpat.
Jang Rahmat oge nuturkeun ti tukangeunana. Sedengkeun Ki Sangkala jeung dua baladna sanggeus laleler tina kanyerina, maranehna kakarak bari saharudang deui. Bari jeung jejarig jegan oge Ki Sangkala maksakeun nangtung. Aduh, goblok deh, aduh. Nati mana cenah datang na eta jurig deui. Geus sabaraha kali ieu manusia eta ngalang-halang wae kana pagawean arurang euy. Aduh, lembur Cisangka nepi ka teu bisa diranja. Da ku si bebengok setan eta tadi jagaan terus euy. Aduh. Ceuk Ki Sangkala nyaritana di barung kureng hapranjuk nahan amarah. Nya jalma eta pisan anu salawasna ngahalangan ka maranehna basarek asup ka lembur Cisangkan. Gerakana sacepat kilat jeung dang dananana ge make papakean sing sarwa hideung. Laporan we atuh ka pamimpin urang Kang. Meh langsung manehna anu turun leungeun ari geus laporan mah. Piraku sakali niup oge jug bubuk tah si jahanam teh Kang. Cek si Kasdi ngasongkeun kamandang ka si Ki Sangkala. Kela euy, kela. Dewek ngarasa era euy ari kudu jug laporan ka pamimpin mah euy. Eta hartina dewek teh geus sanggup beureun. Kitu meureun ceuk pamimpin urang teh euy jadi era euy. Ceuk Ki Sangkala embungeun ari kudu laporan ka gegedugna mah. Ngarasa era meureun. Apan manehna teh kasebut jawara anu pilih tanding matak dijadikeun gegedug gorombolan ku pamimpinna oge. Nyari kitu nama Kang. Tapi apanan eta manusia teh sakitu sakti jeung dijayana. Geus sabaraha kali pihak urang dirubuhkeun ku manehna Kang, bari nganukur sa kolepat langsung ngilas deui. Ngadenge dua anak buahna anu nyaritana seolah-olah nyapirakeun kana ilmu pangabisa dirina. Salaku gegedug gorombolan Ki Sangkala lain deui ambekna, ngarasa teu dianggap ku baladna. Nah ari si laing na geus teu percaya si laing kana ilmu kasaten dewek. Sugan hayang dikieu sia mah yeuh. Hiup cobet. Ceuk Ki Sangkala bari nampiling pipi si Burhan. Aduh, goak si Burhan ngakuak bari nyungkruk ngarumpuyuk pipina katempo semututung. Tah rasakeun sia goblok. Tah eta teh ajian semu gunting aing deuleu anu nepi ka danget ayeuna. Can aya nu bisa nandingan karohakanana deuleu. Matak gandeng ulah nyapirakeun ka dewek sejurig. Jep. Sararea jempe eueuh nu wani nyaritana naon deui. Ngarasa soak nempo gegedugna anu keur nafsu saperti kitu. Tapi ari nempo anak buahna anu pating purungkut kitu mah komo nempo si Burhan anu masih hahargungan. Bari nyekelan pipina anu kakeunaan ku ajian semu gunting dirina. Ki Sangkala jadi leler oge amarahna. Kojeng Kang. Ki Sangkala ngojengkang ngalengkah nyampeurkeun ka si Burhan. Teu anta parah deui. Hiu cobrot. Pipi si Burhan ditampiling deui meuni satakarna. Si Burhan meuni kuat ka ngoceak. Tapi lila-lila mah nyerina karasa seeutik-seeutik jadi ngurangan. Pipina jadi katempo tegesang jiga tadi. Ceregjeg si Burhan gancang nangtung. Teu sirikna nyembah ka Ki Sangkala. Bakat ku ngarasa ato geus diubaran deui. Anu saterusna mah bring we. 5 anana ngarabring asup ka jero leuweung rek ngajugjug ka guhat tempat panyuputanana. Cag gorombolan anu digegedugan ku Ki Sangkala urang tinggalkeun. Ayeuna urang kocapkeun di hiji tempat. Bisa disebutkeun eta tempat teh nyatana sayangna para dedengkot gorombolan. Ari anu nyicingan eta tempat guha
anu aya di tengah-tengah leuweung. Anu nyicinganana saurang lalaki, pangawakanana jangkung badag. Papakeana sing sarua bodas, palebah beungeutna oge ditutupan ku lawon bodas. Ari di dinyana manehna sorangan, nyaeta pisan pamingpina para gorombolan teh. Teuing saha ari ngaranna mah. Ngan anu jelas eta jalma teh sawatara waktu ieu tindak tanduk kajahatanana salawasna beunang digagalkeun ku hiji makhluk anu make papakean hideung. Ukur kisangkala anu can laporan, padahal mah sarua anu sejen oge. Anu tugas kalembur-lembur sejen sarua sok dihalangan wae ku hiji jirim anu sarua. Jadi kacindekanana geningan lain ukur kalembur cisangkan wungkul eta jirim atawa jalma ngahalangan para gorombolan teh. Tapi kaunggal lembur oge sarua. Hal sarupa kitu teh ngajarikeun si pamingpin gorombolan jadi ngarasa bingung. Sabab nurutkeun ceuk panampo batina eta jalma bakal jadi bibit berwit kana sagala pagaweanana. Sajabati kitu, sanajan manehna acan kungsi adu hareupan langsung, tapi manehna geus apal tur nyaho saha jeung sakumaha kasaktena eta jalma anu akhir-akhir ieu sok ngahalang-halang kana pagawean anak buahna. Harita eta jalma asup ka tempet panyepenanana. Gek manehna diuk luhureun batu anu nemprak. Reup dua panonna dipereumkeun. Dalam butanana langsung ngablesat keluar tina jasadna. Dina satengahi ngalampahanana dalam butan si pamingpin asup pahiji nagri anu sakabeh bentengna karuat tur tarohaga. Sabot keur kitu purudul kahareupeun dalam butan si pamingpin gorombolan nyaho-nyaho ting purudul abringan makhluk-makhluk anu jirimna ngarupakeun oray anu panghareupna katempo dina leungeunna nyekelan gada sagede tolombong. Sanggeus aya dihareupeun si pamingpin sok eta makhluk teh nyarita dimitian ku seuseurean padahal da eueuh anu pikaseurieun. Narik nanaun sia jor-joran ka dieu. Ieu lain alam jeung lain wewengkon sia delekunyu. Ieu mangrupakeun wewengkon kakawasan ngaing daerah teritorial dewek deuleu manusia. Cenah ceuk eta makhluk letahna katempo lel-lelan. Kaula teu boga karep pikeun ganggu ka Andika sakabeh. Kaula datang ka dieu nyatana aya anu keur dipaluru. Jadi haling nyaringkah ti hareupeun kula. Ulah coba-coba ngahalangan kana pamaksudan kaula. Ceuk si pamingpin teu ngeuleudeung naker taya kasieun. Memangna keur niangan naon atawa niangan saha ilaing deng? Keur niangan rangda atawa lain? Eueuh deuleu, eueuh rangda di dieu mah. Sok coba bejakeun ka ngaing. Awas, ulah coba-coba rek nyieun kakacauan di tempat ngaing. Perlu dikanyaukeun ku ngilaing. Nagri kaula dina dangat ayeuna keur katibanan sasalad kasakit. Nusalila ieu can aya piubareunana deuleu. Samalah lain di nagri kaula wungkul. Pokona di sakumna nagri siluman silemin. Kabeh keur pada nandangan kasakit anu moal kaluar biasa.
cek eta siluman orai ngabasakeunana teu angger saka pengaing saka pengkula abong bangsa siluman anu teu ngarti kana undak-unduk basa. Kitunya nyatuh mudah-mudahan we sing sagancangna eta kasakit anu keur tumiba ka sakumna rahayat anjeun teh cing sagancangna bisa kaungkulan supaya kabeh rahayat anu kakeunaan ku kasakit bisa carageur tur parulih sacara bihara-bihari deui. Kula rek tumanya ari raja anjeun ayeuna keur di mana jeung ari ieu teh karajaan naon katelahna cek si pamingpin bari malong ka si Ponggawa. Kangjeng raja mah nyaya we di karaton rek naon ilaing make jeung nananyakeun raja kaula sagala tapi teu nyanyaon ari ngandika yang nyaho mah ieu teh katelahna karajaan Sindaloka nu dirajaan ku Kanjeng Baduka Raja Giriwuli ngaringan dikasaha manungsa cek si Ponggawa malik tumanya teu heuras teuing ayeuna mah nyaritana teh. Kaula sabenerna ulah boro bangsa siluman seperti anjeun dalah bangsa manusia oge teu loba nu nyaho kana ngaran kaula. Tapi teu nanaon kulantaran anjeun geus ngajawab sacara terus terang kana pananya ti kula tadi ku kula rek dibijakeun ngaran kaula wanohkeun ngaran kaula Kiranggaseta. Kula teu boga tempat anu matu tah sakitu cek eta pamingpin gorombolan anu ngakukeun ngaran Kiranggaseta. Kangjeng atuh ari kitu terus ari ngangyeuna naon pamaksudan ngangjin jeung naon anu keur dipangluruh ti kaula atawa ti raja kula pangnangilai ngasup ka negeri kaula. Seperti anu geus dicaritakeun tadi kula datang ka dieu tayalian keur maluruh hiji manusia anu ceuk sawangan kula ayeuna keur aya di dieu. Tah kulantaran kitu kaula minta izin ka anjeun pikeun asup ka jero nagari anjeun rek maluruh eta manusia anu nyumput di nagari anjeun. Jawab Kiranggaseta tandas. Teng bingsa gitu wae deuleumbang nungsa sebab tangtu di nagri atawa kerajaan mana wae oge aya undang-undangna hartina ngangjen kudu turut sarta tumut kana palaturan anu geus lubaku anu geus diterapkeun ku Kangjeng Rangja deuleumbang nungsa. Cek si Ponggawa bari maju salengkah leuwih deukeut ka Kiranggaseta. Sedengkeun prajurit-prajurit anu sejena anu wujudna sarua jiga orai da memangna siluman orai maranehna teh maranehnana ngangsreg maju ka hareup nuturkeun lengkah Ponggawa anu jadi pamingpin. Pok kadenge Kiranggaseta nyarita aturan kumaha maksud anjeun teh Ponggawa coba jelaskeun ka kaula. Kieu manungsa sing sawae nu asup ka nagri kaula eta kudu menang idin langsung ti Gusti Raja. Jadi kadang tuanana andika wayana rek dijagrageun heula ku kaula ka karaton kapayunan sang raja pikeun ngadeus ka Gusti Raja langsung kitu tah manungsa. Cek si Ponggawa ngajelaskeun. Oh kitunya nya teu nanaon hayu atuh temal Kiranggaseta estu teuneng ludeung taya kasieun tur eueuh karempan atuh bral wae. Geus kitu mah Kiranggaseta diiringkeun ku para Ponggawa ngabring pikeun ngadeheuskeun Kiranggaseta
kanu jadi rajana nu katelah Prabu Giriweling salaku raja di negeri Sindaloka. Ari Sindaloka hiji kerajaan siluman Orai Welang anu aya di sabudeureun leuweung eta. Nyatana leuweung tempat dumukna Kiranggaseta salaku pamingpin para gorombolan teh. Teu lila oge abringan teh geus narepi ka karaton. Sedengkeun harita Kiranggaseta geus diuk sila hareupeun hiji cirim anu wujudna teu beda jeung wujud si Ponggawa tadi. Ngan pedah ieu mah papakeana harurung harerang jiga nu dijieun tina Mas Sutra Dewangga. Nyaeta pisan rajana anu disebut tadi ku si Ponggawa, jujulukna Prabu Giriweling, rajana siluman Orai Welang. Pok kadenge Prabu Giriweling mimiti tumanya Karanggaseta. Dibarung ku teutepan matana nu hurung moncorong jiga nu nembus kana jajantungna Kiranggaseta. Jadi ngeureun ngandika teh nu katelah Kiranggaseta. Seorang manusia tukang tatapa nu nyupri pangarti ngala pangabisa. Ngenan jakal ngaran jeung papakean andika tesurup jeung tindak laku teninggang kana lampah. Papakean sing sarwa bodas ari pagawean ukur ngakaya kapapada nyangsarakeun jeung ngabinasa ka bangsa anjeun sorangan. Cek Prabu Giriweling mungguh mata kaget kadengena Kuranggaseta. Teu nyangka seeutik oge lamun Prabu Giriweling bet bisa nyaho kana sagarupa anu salila ieu dipilampah ku dirina. Tapi teu lila pok kadenge Kiranggaseta nyarita. Naon maksudna anjeun make jeung nyarita kitu ka kaula? Henteu guna jeung teu perlu meunteun kana laku lampah kaula. Memang nalampah anjeun geus leuwih hade batan kaula. Nepi ka bisa meunteun kaula andika. Cek Kiranggaseta tetep teuneung teu ngarasa sieun. Sok sanajan keur nyang hareupan rajana siluman. Prabu Giriweling katempo ukur seuri leutik jiga anu ngoa kana caritaan Kiranggaseta. Pok deui Prabu Giriweling kadenge cumarita. Nyambura we atuh. Lamun tadi kula geus kaceplosan nyarita kaliwatan dina cumarita. Geus bae teu kudu kapapanjangan. Sebab eta mah urusan andika. Sok we ayeuna mah gerabalaka. Rek naon? Boga tujuan naon anjeun sabenerna? Pangnalos-losan ngalanto asup ka negeri kaula ieu teh. Kula hayang ngadenge langsung ti anjeun Ranggaseta. Cek Prabu Giriweling bari melong ka Kiranggaseta. Kalawan dibarengan ku narik napas heula, pok kadenge Kiranggaseta ngajawab. Saperti nu geus dicaritakeun tadi ka Ponggawa anjeun. Kula datang ka dieu taya kajaba lintang rek maluruh saurang jalma. Anu cek panenjo batin kaula eta jalma teh asup ka negeri anjeun. Taku sabab kitu kaula rek minta idin ka anjeun pikeun maluruh ka suklak sikluk wewengkon anu aya di ieu karajaan. Pikeun maluruh manggihkeun eta jalma anu keur diteangan ku kaula. Cek Kiranggaseta langsung baik kana pamaksudanana. Kitunya tina naon. Sok bae kula ngidinan kana karep ngandika. Ngan kade ulah sekali-kali deui ngilai ngaganggu ka rakyat kaula.
Cengkade ngilaing ulah ngaruksak kana naon bae nu aya di nagri kaula ieu deul Rangga Zeta. Tembal Prabu Giriweling tandes. Tapi ngidinan kana pakarepan Ki Rangga Seta. Geus puguh diidinan kitu mah harita keneh Ki Rangga Seta undur diri di hareupeun Prabu Giriweling. Bari teu poho nyembah heula. Saterusna mah mahena lempang mapai-mapai jalan gede anu ngabulungbung taya rambu jalan. Harita tuluy we Ki Rangga Seta lempang mapai-mapai jalan gede anu ngabulungbung taya rambu-rambu jalan eta jalan estu molongpong taya hahalang seetik-etik acan. Sawatara eta para ponggawa anu tadi ukur marelong ti kajauhan teu bisa ngahalang-halang deui kana karep pamaksudan Ki Rangga Seta sabab geus menang idin tinu jadi rajana. Ki Rangga Seta terus nyaksrak kasaban tempat nu aya di sabudeureun eta nagri Sandakala. Unggal nu suni disungsi, nu nenggang di teang, anu jauh di jugjug. Tapi anggar jalma anu di paluruhna teu kapanggih laratanana. Boro-boro kabisa manggihan. Boro-boro kabisa manggihan. Sakadar tanda-tandana oge weleh teu kasusud. Menang 2 peuting Ki Rangga Seta tuluy ngangsrak asruk-asrukan. Anu pamustunganana Ki Rangga Seta ngarasa taat. Sanggeus bebeja sarta amitan ka Prabu Giriweling. Akhirna mah terus wae Ki Rangga Seta mulang deui ka tempatna. Nyatana di guha anu aya di leuweung eta. Lalemutan Ki Rangga Seta asup deui kana waruga badagna. Brai. Ki Rangga Seta ngabeuntakeun deui panonna. Da sacara raga badag mah tadi keneh oge manehna teh masih keneh diuksila di luhureun batu anu nemprak. Ukur lembutan wungkul anu asruk-asrukan sote. Bari jeung teu hasil ari pamaksudanna mah. Harita wanci geus reup-reupan. Kurang leuwih satengah poe manehna diuk di dinya teh. Tapi ari cek hitungan waktu nalika keur di nagri siluman mah nepi ka harita teh geus aya kana 2 poena leuwih. Bisa teu kapanggih. Nah tetenjuan aing bisa nyalahan kieu nya. Da sidik eta manusia nu salila ieu sok ngaganggu ka balad-balad aing teh asupna ka karajaan siluman orai welang tadi. Aya nu teu beres ieu majigana. Gerentes Ki Rangga Seta. Tapi antuk nama jung we Ki Rangga Seta nangtung. Sanggeus ngajanteng merhatikeun kayaan di sabudeureunana. Blus. Manehna asup ka guha paragi cicingna. Di jero guha Ki Rangga Seta diuk deui wae dina batu tatapakan anu geus lecir ka tempona teh. Balas ku geus mindeng didiukan. Nakamana ari si Sangkala jeung balad-baladna. Asa geus lila taya laporan ka aing. Buah-buah maranena keur pinanggih jeung kasulitan. Tapi da asa moal kula rasaan mah. Gerentes Ki Rangga Seta. Reup parona dipeureumkeun, sawanganana mentang kanu jauhna. Cag kayaan Ki Rangga Seta salaku pamingpin para gorombolan nu anak buahna sumebar di saban-saban tempat mah urang tunda heula. Ayeuna urang nyaritakeun di tempat sejen.
hiji tempat anu samemehna can kungsi kaguar dina ieu carita. Tempat nu lain di alam nyata, tapi ayana di alam lelembut nu hese dikanyahokeun jeung hese disusud ku saha bae oge. Sok sanajan ku jalma nu sakti mandraguna miboga rupa-rupa ilmu kadigjayan oge, ari lain nu saguru jeung saelmu mah moal bisa asup ka alam eta. Sok sanajan kasebutna saguru saelmu oge, ari teu nincak dina jalan anu lempeng mah angger eta tempat teh hese disungsi jeung hese dipanggihkeunana. Sabenerna nalika Kirangga Seta asup sarta maluruh jalma anu keur diteteanganana ka karajaan Prabu Giriweling, anu nurutkeun paningali batinah memang aya di dinya, memang teu salah. Ngan kulantaran Kirangga Seta hirupna kapareungpeunan keneh ku urusan duniawi, jadina nu dipaluruhna teh teu kapanggih-panggih jeung teu kadeuleu. Nyaeta saurang jalma anu dedeg pangadegna jangkung sembada, papakeana sing sarua hideung, beungeutna oge sarua ditergos ku lawon hideung. Harita eta jalma keur diuk di luhureun batu anu aya di jero guha tempat cicingna. Katelahna eta jalma teh eyang kuncung. Panyicinganana henteu angger atawa henteu netep di hiji tempat, di mana we sakahayangna. Aya di alam nyata, aya oge di alam lelembut atawa alam siluman, seperti waktu harita. Samalah ayana manehna di dinya oge ku Prabu Giriweling mah teu kanyahoan. Jadi memang seperti dicaritakeun tadi, yen teu loba manusia atawa bangsa naon we oge anu bisa nempo ka eyang kuncung. Harita nalika eyang kuncung erek jungnang tu, nah atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur dipayunan para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.